jadi arsitek kayaknya. Kok jelas. Selain tukang deh. Saya teh papaya. Kami mau ngontor ke duit. Jadi kang sultannya. Duit kopi teh. Barim papaehan. Aran-aran geus geus dicekal pemajikanmu tuh wani ngaku. Dan masih bisa denger ngalentut. Dengan pemerintahan. Paling saya contoh yang udut. Ini kan untuk besar bodak kamu. Kerajinan ya. Kalau ngare di belanan aing tadi ge. Aing kehujanan gue bolak-balik tidak. Aing enggak kokod deh. Ini baca apa sih? Aing balik deui ka hilir. Bericitan. Sok tukang. Ditamihan deui. Ya. Nah, ya kalau kieu mana teh dan sepupu yo ada lain mana saya. Yang orang mana ngopi ke mana. Orang itu rek main. Ya, Pak. Jesi. Mar. Kita lain baru aja gitu. Sayang tulisan jadi. Kurang kawitan atunya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi malaku lumampah di dinten Kamis misalnya. Di dinten Kamis ayana tepang di Kamis. Ya anu kacanak masih katna paingkeun atos kacanak. Ageng alitna mah teu acan terang. Urang buka kusadayana ayeuna. Perkawis teknis penten abdi tos kaunina penten di awal. Abdi penten dina naon dina lalampahan ieu teu acan gaduh modal nyalira penten ku perkawis artos. Anu upami abdi putana di sareng pikiran sareng lalampahan nu sanesna mah penten abdi teh sakemampuan dugi kadanget ieu bahkan teras penten abdi bakal teras dugi ka sarengsena mugi asa kumaha anu dikahoyong ku masyarakat teh di mana bae jalan oge mugi dilancarkeun Amin. engal-engal diwujudkeun tah gitu. Perkawis salami eta ti dinten Kemis abdi dugi ka tepang di Kemis ayeuna alamat teh paingkeun tebihna terus dugi ka rancah proposal tos aya tiluna pentennya Kang Rahmat anu ku abdi tos dicanang teh mugi atuh engal aya hasilna ngawujud sakumaha anu dikaharep sadaya masyarakat di dieu. Tah anu kacana ku abdi ayeuna pengkeun kamari perkawis amplop nyanak teh abdi teh 50 nya. 50 biji. Nu kacana teh ku abdi teh ieu teh sadayana teh nu kacana teh ku abdi teh genep. Genep urang buka ya dina kantong. Pertama ya pertama amplop kosong sisana kosong teh amplop pungkul dah ku abdi dianggu biaya operasional bensin ku abdi teh ngarokok panginten dongkap ka seseorang teh da ya isin teh masihan rokok-rokok acan mah nyanak ti dieu ieu abdi nyanak ti dieu ya Pak Komandan abdi nyanak ti dieu ya ka kusadayana eta nominal CF nanti dinten Kamis dugi ka Kamis di ayeuna teh abdi teh CF teh 483.000. Tah upami dicacah mah pencet bahasa Bogor mah dicacah aya bahasa Ciapit mah duka gitu teh terang. sampai di dieu mah tina dimulai pecin dugi kana daging hayam pada zaman mah gitu. Tang pertama di Kamis abdi teh nyarios 100 anu ngeupelan padahal abdi teu nyanak amplop eta mah nya ada nyanak amplop mah di dinten Sabtu abdi teh ngan pada aya nu ngeupelan ya abdi teh nuhun alhamdulillah cenah Kang Haji ye ku abdi teh tadina bade diseret teu kenging cenah alhamdulillah anjeunna terus kasihan abdi sae tah anu ka dieuna penten abdi teh 200 nyanak kaditu ka dieu alhamdulillah terus sae terakhir penten tah abdi teh nyanak teh 180.000 CFD wae bahkan anu 50.000 mah dipasihkeun ka nu gaduh motor tak kaya kasih akang disuhunkeun ridho lillahi taala nanti sadayana perkawis proposal penten
Ari gambaran sareng ieu mah atos aya ka abdi teh dinten tadi oge. Mugi we saengalna ngawujud. Tah enjing teh ning geto penten ari cilik mah bahasa ka abdi teh reng-rengan ti palihan Bandung teh penten bade dongkapna teh enjing dinten Jumaah. Ngan duka bakal tabu sabaraha nyangeunna mah satelat-telat lagi dinten Sabtu dongkapna teh. Tapi ku anjeunna diusahakeun tiasa dongkap dinten Jumaah ngan duka wengina malam Sabtu duka siangna nya bugia tina sagala rupi pamaksa dan anjeunna nyuhunkeun dilancarkeun. Oke anu tos katampi katuang kaleueut ku abdi ti jalmi-jalmi anu saroleh mugia atuh anjeunna sing lahir batin sinareng usaha sinareng sagala rupina dilancarkeun oge. Tah ayeuna ieu sisa amplop ieu anu tos kacanaknya ku abdi urang buka. Danten anu teu acan-kacanak teh sadayana teh 50 tiluan deui. Eta ku abdi teh dilebetkeun ka Kapolres Mangunreja. Secara personal abdi jalana kita mugia enggal kacanak kawujud deui. Tah ieu sisana anu aya eusian da geus puguh anu kosong mah ieu tah dicanak ku abdi. Tah mangga eta mah kantun dibuka. Duka sabaraha-sabaraha mangga. Mangga. Mas baju kopi. Sing eces kana kamera mah. Bukan di dia ayeuna polisi. Sok ngageureun aduh bodor. Bismillahirrahmanirrahim. Soekeun aja. Tadi sampai soekeun. Oh bisa dipakai deui. Beureum hejo. Beureum. Sah. Itu tuh tukang tuh tahan tuh. Sah. Beureum dewa. Atau pesorangan bagian lain mulungan mah. Bang, ada dasnya. Alhamdulillah. Tah panginten. Wah da sakitu nu kabawana tah. Sabaraha ieu teh? 3. Alhamdulillah tuh. Terus kacanak painten ieu sakieu amplop teh Kang. Nu teu acan-kacanak teh berarti 53 amplop deui. Alhamdulillah. Mangga ditamihan. Oh pangarsa. Lainnya 50. 50. Lain tidak jenak teh. Nya 50 can saware. Lain 50 tilu dia mah berarti mengalengkung. Jadi 50 tilu. 43 Maksa kita mengalengnya. Ulang bigan. Gua hanya sama 5 tilu. Ya punten. Ieu teh kapanan semangatna lewat teuing ieu teh. Jadi Menggebu-gebu. pokona mugia we sing engal-engal. Da aya nu namina harapan mah urang mah wajar da hoyong sageung-ageungna peunteu nya. Pentingna aya Angguran nama deui lah amplop. kapan eta kita seeces 53. Lah nyaret amplop ieu. Keneh eta mah ulah waka. Dan badan sagala rupi ge damel kudu salengkah-salengkah. Hiburan lah untuk tapi mah. Ada tuh. Sanes ieu nu namina BOP nu ageungna 483.000 kumaha ikhlas sadayana ieu teh. Sok sanaos abi katinggalna name sakieu tah cukang lantaran rezeki ti Allah teh. Teu sawios. Masalah eta mah sebenarnya Perjuangan pengorbanan Namun pisan alhamdulillah ya ka abina jadi regreg gitu tah. Abi udah leres-leres pejabat itu pengangguran Jawa Barat gitu. Tanis teu hoyong gitu kudanget ieu abi tah can tiasa ngabantos ku perkawis atos. Paling kitu da anger ka itu nama pengen. Dan malayahana bisa kirang tak gitu karunya. Teu kenging bios. Ngan pedah aya abi mah penten raosna teh kieu Kang sajen tayana sabalakana. Bahkan penten mesti sasisana videona nuju diedit ieu teh ku rerencangan hoyong rada gelis gitu disuguhkeun teh. Mugi atuh nuju rerencangan nuju ngedit video eta oge abdi gitu ngalaku lampah deui anjing page-page sakerasna mugia engal-engal aya nu ngawujud atuh sakumaha harapan urang sadayana bade tisah-tisahna ge di alhamdulillah abdi kataji ku semangatna kuningal spiritna ngaraoskeun di dieu masyarakat alhamdulillah di dieu teh tukang teh sabaraha Kang di gajihna teh Boleh tanya. Dipenya ada kita keluar mata Ieu itu mah langsung teu ngangot tukang ieu mah.
Janten sadayana bergerak. yang pada Nah, Daya tukang menundukkeun. teh jadi sebut tukang kan iya, bisa salembur gitu. Berarti Ada batu bergerak sama. kalau menurut sadaya. Tapi meureun Sama aya anu luput kudu diburuhan tah. Iya, Iya. aya. Beda sama luput gitu. 100. nya keluar karena kadang 12 15 wayana ada zaman urang Kan alhamdulillah atuh aya kitu mah ajeuna penten ridhoeun lillaheun penten ti awal dicariosan dugi ka ayeuna ajeuna hoyong dugi ka beres men dugi ka aing teh. Mugia mah anu ditarepkeunana ulah dugi ka kirang sakitu we. Mugia nya doa sadayana mugia enggal ngawujud ti saha bae oge cukang lantaranana kitu. Mugia atuh mah jadi enggal ngawujud. Kabar mah atuh aya kemang-kemang mah mugia we jadi buahnya nya laras jadi buah. Tak tuh tah. Tur nuhun ta ieu tampi aku pak itu tuh pan benar sangat sangat tah gitu. ya pengen abi ngawakilan iya pengen wayang sana sana biasa ya dengan ya emang terus didebikeun tukang asep bangun tentang dina intina mah beda kalau kan kasih khususnya kang asep sareng dari itu anu kantos sepak jangan sakit tuh tapi nah ada abis mah tuh saling can gitu sok sana sekitunya warga pula warga di dia kata napi warga di dia nya kan ku tingahna lebih gitunya catat istilah nata bisa desa gitu tapi semangat juangna ngomong perjuangan kepribadian pada khususnya umat muslim nu di dia umum mah kang sadaya apa yang tapi aya anu dilarangnya obat ka masjid mah najan orang Turki dah bae itu loh terus sakitna penten jantan wasilah kang asepnya tukang lantaran ngiring ngabantos karena ngawujudnya pembangunan anu aya di DKM atau Jati nah mudah-mudahan ku ngalangkahna kang asep akan itu penten Allah subhanahu wa ta'ala nyarengan karena keberhasilan nyarengan karena barokahna oge mudah-mudahan perjalanan kang asep teh yang janten tawis we khususna kang asep itu bahwa sok sanaos anu dilangkahkeun anu saur kang asep teh mah da duit mah can boga gitu nya ngan tingkah pola atawa kaitu ka dieu mah tanaga bersedia emutan bersedia mudah-mudahan we sing janten jariah itu teh kayaknya anu bakal kapena khususna ku kang asep enten anu merjuangkeunana oge kanu ngangona we gitu nu sapapaosna urang dieu mudah-mudahan ku perjalanan eta teh kang asep sok sanaos ayeuna anu 300 bungkeulekanana anu jumlahna 483.000 dianggo da eta mah saur kang Ahid teh mah emang perjuangan itu perlu pengorbanan gitu nya da henteu berkorban heula mah keur bangsa urang mah gitu da can lekoh gitu anggar perlu dahar da init-initan teh bisa ngapung guna tuh gajang-jang itu istilahna teh lamun ayeuna nepungan da kudu ku HP kudu ku pulsa da sana swali ya janten intina mah berarti agama moal nangtung tanpa dunya tanpa hartanya gitu oge perjuangan oge tentang pos terjadi pengorbanan khususnya uang karena bisa manusia karena sakitna atur nuhun bisa naik kang asepnya karena pantosanana oge anu diumumkeunana insyaallah dina dinten enjing dina Pratna Sabtu anu ti Bandung anu mesti kana privasi tadi tanya mudah-mudahan we dina hate kang asep tos teu privasi ya tos terang sagemblengna mudah-mudahan eta anu dirahasiakeun teh janten bukti kalawan mawa kamu ngaker urang nya sadayana kalian ngaranjeunna anu ngabujeng ka dieu buah enjing buah dinten Sabtu mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala nyalametkeun di jalanna kalian sampai ke tujuan ka dieu butosna amin ya Allah ya rabbal alamin anu saterasna benten da istilahna teh lamun teh mah saur pari paos sepuh teh mah lamun digolontorkeun istilahna teh bahasa
karinya di kan maksudnya kan pada intinya ngatur penantisan nanti karena sodakoh nanti para agnia gitunya anu pantos anu istilahnya teh dicana atau napi disunkeun tuh Kang Asep mudah-mudahan Kang Asep dibarokahkeun yuswana istrina murang kalihna murang yuswana oge rezekina nampi pisan kana sedekah mudah-mudahan gitu ya baik itu bae kan mengali lajeng makan ieu teh bade dinu namihan tah painten ditamihan deui ku abdi dan namina ge jalmi paintennya jalmi mah segala rupi anu tos ditepangan ku abdi paingkeun khususna orang-orang anu penting paintennya nu tilu proposal teh nu pertama painten ka Radio Galuh anu kedua ka seseorang di Kawalu nu teu disebatkeun namina anu katilu painten eta mah bade disebatkeun ngan peda anjeunna alim didokumentasikeun tadi teh Pak Nang Juta teh anu kakenal ning di Tasikmalaya teh tadi teh nya dinten tadi teh proposal teh tak salami dinten Kemis dugi ka Kemis di ayeuna teh ya abi teh alpa 3 hari dan kerung we keur mah paranas tiris janten damalna teh abi teh mung sabaraha dinten meureun Kemis Jumaah Sabtu Kemis Jumaah Sabtu teras Mingon liren Sabtu hadieu ning abi teh nya Sabtu nya Kemis Jumaah Sabtu Minggu liren abi teh Senin Salasa liren tah dinten Rebo abi teh angkat teh ngalampah deui teh tah perkawis nu namina amplop mecan nu tadi terakhir teh ku abi teh bade diserahkeun tadi teh ka Kapolres di Malaysia Polresan da abdi aya nu kenal kitu seseorang dirinya alim disebatkeun ku abi teh yang mugi we engang ngawujud sareng ayeuna teh aya program ye ti si Akang mugi we engang ngawujud deui matak tadi abi nyentil kana masalah kabung teh aya si Akang benten mohon Kang Bawang ieu teh ti Singajaya benten wilayah Garut we pokona aja nama Garut Selatan tapi da teu menutup kemungkinan da ieu mah programna ka seluruh Jawa Barat bahkan Indonesia benten mangga Kang di Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan piagangnya intina mah upami anu gaduh tangkal kawung gitu kan. Dan upami biasa nama kan disadap di tahir nyalira gitu nya. Tangkel mah kange kapayuna mah janten bade di drop ku di peseran per liter gitu di petani teh lahangna. Akhirnya kange bahan sportos bensin, solar, gula gitu nah intinya matanya itu kita katanya warkos dan pasti dapat dia masih kena seri Kadina pangaos bakal lah ke acan dia Kang pangaos teh sportos ayeuna ngagabung abi sportos kontrol teh sportos wilayah Ciawi, Singajaya, Cihurib nonton terus berjalan gitu yang tajan berjalan di katrieu wacana tapi atos didilkeun gitu da ieu mah kange ka pusat dan hiji kacamatannya bakal aya pabrik gitu katana tenggeuna teh kapayuna pabrik tiwulin gitu kang pami dia palinten seueur gitu kan nya harus dari seueur makan kena biasa dia tukang gola mah mugi we wacana anu tos didilkeun teh jalan sareng latara nasi yang babah engan bebekeun karena enak perhetakanna seperti kieu ngaruweunnya pemilahan contohna ayeuna kan hoyong janten sabungkus teh sabaraha 10 litereun gitu kan proses jadi gula kena kitu tapi mereka jual lahang menderita lantai pada kamu apa sih adong kemudian gula deh wah macam apa tidak lahang berarti kualitas mana menjadi gula kualitas lahang bagus gitu lahang
pemerintah anu goreng anu kumaha ge penting baju penting mau cair kena kawung. Ini aya mah yang bisa disuntik kawung teh. Seperti kan itu bukan kebenaran saya bisa disuntik jadi Madura aya. kapayuna biasa Kamari kan eta menang temang Yudi, iya teh saboto dan suntik teh. ningali kadar lahang Si bener ya. kadar air teh kumaha kana teh. Anu teh cair mana oh iya. Mun pada anu disuntik mah cenanya cenah ya pan Beloy ya bulan. jadi tepati sae karena gula teh beloy. pamitos disuntik ngomong tapi di lahan kita rasana Amis pengen jual lahang. Ini jualan. Anu yang sebut beloy mah amat jadi bola pada amis pada mana. lamun anggar rasana akur gitu Mending jualan disuntik. Nah, ini ningali kadar cai jeung kadar eta lahang gitu. Gulaeun. Pan harus masih mau koneng Ah, gitu. Aya nah, nu bengkelan yang jeuna kan beda. Kumaha lamun sek dicampur cai. Bisa wae. biasaan bener Da beda rasana kecampuran cai mah. masa kan sepertos Aya pada neangan mah nya. aya beringet sekna jangan sepertos minyak sareng cai kan masa tah sepertos lahang oge Sai sarang lah. sareng Bisa lahang beda kan kan. biasa aya pengetesananang ge Jadi nipu teh bakal panggil. kapan nah Lamun teu kapanggih mah orang tan jualan di dinya merenya nu belah ditun hasil. non teh nyawaringin Eta tadi Ya, dicacingan masih jerona teh. sok dicampur cai itu nih mau ada ka Garut Sama ya cacingan. da cacing ini terang Supaya Pan antara jadi rasa hasil. Ini tadi Pan goyang terus di bebet. Goyangna goyang laun. Ibarat cacing kacang gitu. urusan anak kumaha teh jadi ngawetkeun kana ieu teh Kana mau hasil. hasil dalang we no diangkat untuk teh simpen we telat asem. telat Telat, nah abi malahan Iya. cacingan Eta kan udah cacing di dasarna cenah dituran Kan cacing. kuduna siga dagang lauk kudu goyang eta teh. Si lahang Ikut teh. cacing digoyang. hari cacing mah ada obat untuk mata ya pengang sae Mun pedakan geulehan gitu. Batak mah aing ngeueutna. Kemari Kang Asep teh ka itu teh besti atau napi. wah besti ya mah tika pukul Mungkin udah judi Arab gini ya. Oh, di Malaysia mah pisah kan ya. Iya penginten hari kampung makanan jenisnya teh tanaman ya. Tanakan daya penyuluhan surabi mungkin. Daya penyuluhan bahwanya kamu susah tukang ngalap bahwa cara nanam kaung supaya cairna subur pakai gemuk iya gitu. Jantan kayak gitu jantan mau abian namanya nyerupai wilayah ya teh. Seueur ngarep mah. Tahu pamit. Paling itu mun paling dia mah siramnya asalna di dia mah. Berarti wah di daerah anu teh ya seueur. Tah belah kubang ya. Pasti nage engke ayeuna nama sareng Asep jadi Bakal aya peningkatan lamun kaharti mah dina ayeuna lahang nama dan nu kaberatan teh nu nyaradak teh Nyulu. nuhun eta kan yang jadi bakal nambahan otomatis nu nyaradak Nah, jualan. Di Bangtan dia menghasilkan dengan gula air dia kadang lang. ngalas Limang. dan nyeuneuhan teh lila cek nu kitu mah. loba di berarti kos ngajian tahun atunya Jauh nu kitu mah. Lahang contohna teh ayeuna lamun pinuh kancah nu gede gitu kan. Pinuh kancah paling Oh, yang ada keluar pun apa tuh Oh ya mau. kuna teh teh. Bari nyuluhan terus. berarti Paling kurang gadis. kene hargananya tukang Ya, lalang kurang. Ayeuna so contohna Gula. teh lamun sakancah eta moal kurang ti 25 liter. tah cek masyarakat yang ngekeun kurang kene Namun Tak ayo sampai kurang ketemu 4 gula minggu tapi kayak enggak gitu. lamanya nyenengan paling asa Hari sebetulnya ketemu 2 gula, kali itu teh ini teh. Nuhun, ari kitu. Apaan asak teh ini deui katanya nyadap deui anu. ya mata lamun segaina payulah mah kemungkinan nu nyaradak teh aya di bangkit Sarang kieu di dia mah paling dia kita paling itu maksudnya emang kamu paling itu. Dia mah diharumut. Jadi dia mah nya tadi basmi tahu pami aya sapertos kieu mah bari tos karaos ku masyarakat ayeuna hasilna gitu nya untungna yakin wae ge mah ditebas gitu mah dicacar anakna teh bakal di eta abi mah di itu ayeuna bakal upami pan- saya penyuluhan namanya teh kan kasodong di sodong teh abi teh suruh kana gawir kali nu kabakom pasir ya kaum sisi jalan geus di balda anjir Nya dia di aci teh mah kayak caian udah aci Ah, acian mah aci mah sunna teh teh. Kayak caian.
Oh, Nah, mun upami awe mah. Di Madura tuh kan mes ada teh acian. da upami anu saya nama dari nanti Asian dari Asina. Eta gara-gara manul kumaha kurang gemuk apa kumaha? Kitu emang kualitasna kitu tahu apa yang tentang Berarti di ai kaung pangkuatna umurna sabaraha puluh tahun. tergantung biasa cara tumbuhan sejenak itu aya nu rangsog aya nu Anu setahun ya, nu awi dipentas. Setahun ya dihumut kan teh Produktif ieu na Lahangna. sabaraha tahun eta kaung. Lami kamu. kumaha cai, lamun cai madur teh tereh pae pami seueur mah caina Oh, standar. langsung murah jarukna ka saya beunang nakaliman. Urang kumaha romat beuntas. Sekali naikkan 4 lawan mah 2 tanggungan we cenah 2 leungeun. Sekarang teh anu saya mah da genep sasi nih anyer. Ya. Lah ya can ketebak nominal tahunna ieu teh. nominal tahunna teh tergantung salasna mah kumaha seueur-seueurna upami telat caina ibarat mungkin saruasanya Mayeng tuh lila. lami teh kasaran duwi kahana upami nu seueur mah neme 4 leungeun atau 5 leungeun ge tos pae Murah gitu kan daun ke pae dia. Pae. Ai jarak anu disebut 5 leungeun teh berarti moal langsung 5 leungeun ye. moal Mimiti misalkan nu pertama disadap kawung nu jenis kumaha nu etana kumaha ta fisikna. Kudu eta gantung tergantung fisik di kadang-kadang nu kuat badagnya juga bakal hade Nya. kadang-kadang ulah nu da kitu tah Orang udah diatur. harus dianggap buat sayan ge kadang-kadang sae teh Jadi susah diprediksi nah saya belum. Berarti Kalian kalian anu ieu nama lokasi. ta lokasi nu ngaruh nama Ngaruh pisan cenah lokasi mah. kira-kira sabaraha tahun tah umurna kana produktifna teh Jadi- kana lobana aya lahangan teh. Itu meureun maksud mah kieu ti mimiti jadi we mimiti belat nepikeun ka tah kitu nepikeun disadap. Ya. Mah kantos 20 mah panjieunna nya. Moal 5 tahun ge bea. 5 tahun saya. Lain kitu hit ti mimiti Jadi. jadi nepi ka disadap we. Urang meti ngagarap poe di pentas. Awalnya kieu keneh ya. Dan dibongkar ya urang teh dibongkar pasir. Bisa Sebenarnya kali nanam cabe aya 10 boleh kurang lebih 10 kali ini. 10 Ya, berarti Eta teh langsung geus murah saruk teh beurang teh cai. moal teh da masa tahun sekali melak mah. Eta nu dibongkar udah pasir udah bongkar. tahun 7 tahun kena nih 10 kali melak. Paling ge 5 tahunan urang mah teh mah mau Nah, sakieu. Ini mah 10 tahun. Kurang leuwih Dina maksimal paling oge 10 udah mau mungkin melak cabe setahun sekali deh. anu teh mah meureun tuh di ranca beureum pas hanya ngagarap teh kakarek naon teh sing dek congkok istilahnya ayeuna siung geus rumah tangga masih kena aya Masih itu geus babal kali nyadap gitu. Maksudnya Kadang-kadang ieu teh barang jadi nepi ka disadap we heulanan. kurang 10 tahun 10 tahun. 10 tahunan gitu 10 tahunan mah aya 10 tahunan mah mereka paeh mah. janten kitu Pak Profesor. Saur masyarakat Notosari tentang perkawinan tah kitu. Sok dilajeng deui tenang bahas naon we da ieu Ah, mah. momen mah terus. Mami saya kata nyata teh ku setahun dihumut paehna teh. Oh cayan. Enakeun Oh. humut. Lain Nah, ari ente di urang kunaon dirarobah jadi Ada sayuran. teu dalaran teh mah sayurna nu daharna. Tak kitu bi mah. Tapi kunaon di Ciawi mah geuningan nu boga teh teh leuwih berharga daripada boga sawah. Fokus lega kebentehna. Di mana ku saeutik ewang jadi teu matak mahi. Ya iya, Mun cek hutang anu- 100 tahun teh punah Lain, ieu mah. cek anu kaapangi ku abi gaul di Ciawi heueuh nya kana pentehan. Sampai gak pernah gabung ka Samawa, urang dilicikan tah. Disebutkeun we ngan kita geus almarhum. Bongkar tontehan. Jadi di urang mah di khususna Kecamatan Taraju can aya nu bisa ngolah teh kolot doro teh ya. Jadi kering kualitas nomor hiji. Pan aya grade hiji, grade 2, grade 3 teh teh. Jadi di urang mah di rumah ya dat moal bisa nutup mata katempo jeung katenyo anu mangkin alus mah tina masalah perentehan jeung kering mah ya di Ciawi. jelas Sok Ini mana baru ka mobil ge bener. Ciawi. Teu urang mah teh meneng teh Di 10 urang kilo. mah panan anu geus puguh-puguh PTPN 7 oge kalah bangkar ning di Brujul sampai ka
pabrik nage jeung nanaon nage jadi di barbecue nya. Yang awal kok Kang di kampung gitu khususnya sama mama emang teh gitu teman. Oh, Asli tapi nyaran anu. ante grade hiji duduk grade 2. Oh, tapi anu di pribadi masing-masing mana entah 30% dihiem 70% atau Kalau beak modalnya. gitu. Atuh pogo 70% hiem itu aya. Da dipikirkeun deui kieu emangnya urangnya Salamekeun sayuran mah kana motor tumpangkeun ayeuna sakarung teh mana sarung teh cek urang kana motor tumpangkeun ngajual ka mana. Jalan di hese lembur. nya. Nah yang rada halus harga gitu. Ah jalan hesen teh mah deui. Sekarang yang nang 10 kilo teh ribu. Da kan pipitan bonteng mah setengah jam benang dokar. Tapi lamun geus apal cara Ciawi mah. Jadi orang Ciawi mah pan di kieu, Diarit. di arit orang Ciawi. Tapi kualitas kering pan nepi ka ayeuna ge nomor hiji di belah ditu mah. Bahkan yang oge perusahaan besar eta hayang ngadirikeun pola kos Samawa kan yang teh ti Samawa sami anak buah swasta ti Samawa ieu mah tueuh deui bae menen kan geus henteu beureun ayeuna mah. Tahu kan ini kalangkungan besar teh ayam teh kota Guyun. Kan mah sabab dibandingkeun dengan harga cabai jeung harga teh mah jauh mending dibawang. Iya tak? Da laras nu di Cilame nih anu sanes nu Aji. anu palih dieu ning anu satos pita pembuangan pita daerah Gajina. Kan eta teh nu pribadi nih nya. Usaha teh si Aki naon teh kan tos ku abi teh paling. Anu yang caling imahna teh Oh, Iya, poho Dewi. nu bodas-bodas si Ah, Aki na teh. Pentas deketan ieu mah Roman lah. Aman. Lah emang anu ku saatnya mah. Amrin. Tah. Pak Amrin. Amrin heueuh tah kan Pak Amrin eta ngeluhna ti heula tapi pas ku abi di ieu mah ti barisan ti Ciawi alhamdulillah tuh ngan duka kunaon eta ai suara ti orang Ciawi mah kitu nya nu ngagarapna cenah Pak Amrin teh kitu kirang gitu jadi anjeunna teh nu hoyongna tadi nama orang Ciawi barisan ti rencana abi teh yang nama keterbukaan gitu tah dina sagala rupina teh ai Pak Amrin teraos ku pihak-pihak anu aya di dieu pengen kamulan nunjukkeun aya almarhum Haji Subana jadi garapku rencana ti Ciawi teh janten teh enak meureun pandarmi teh nyareos di awal di Kampung Korobe anjeunna teh nyareos di awal teh da abi oge teh terang kunaon ceuk teh jadi teraskeun Pak Amrin gitu we kejelasan teh padahal mah ayeuna nu Haji Patah ku balati Ciawi teh Haji Patah Jantan teh mah ada kana cici. Ciawi Pas sudah kalah Ciawi ge kan salarasna cau mah haramis ti dieu gitu. Iya, sok ayeuna mah gila kana cau. Cau tema Ciawi jeung ayeuna cau jeung gula eleh ku taraju teh gitu. yakin Ciawi rada beloyan. Ciawi awon Tukang kang kapayuna lahang berarti super ti dieu bakal. kalapa deh nya sae Eleh ti dieu kalapa. Apa alhamdulillah. Beuki jagung teh jarang buahna. aya Janur. tapi aya paribasa di bos-bos orang di daerah Cikurubung Kalapa teh harus ditaraju cenah ada taraju Iya. Ban kacamata. khusus daerah ieu gitu kampung Capit kampung goreng sakit goreng Utang kanan lima kurang. teh buahan itu Udah jadi dua ya. Ibarat ti golong tanu kalapana teh. Mesti golong ka ditu nya. Mesti golong ka daerah ditu. jangan balok mulanya Mohon. Cikubang deudeuh ah kadari Saudara Kalapa. kalau pas garuyuna teh Ini mah buah-buahan teh carang tangga alam kalau bama. Ini teh baru apa nih aya. Wah, ada yang betul. tua geuningan samangar Ini kemarin tuh sih itu kan dulu kan alus. Anu dina Eta makan balong, tapi jangan naik alus. kacap kapiceuna hidup mangga barak di anak ka kitu. Tengunan kalau teu itu kan memang teas itu. Kan dari kalapa. Kan kurang di belah. Yang rata-rata kalapa di urang mah jeung rata sok karadak mun cekolot mah ku bulan gitu naon. Pa bulan mah meureun mah beukeun. hari jalan saya teh di dia awalnya api gaduh udah kubentasina Talba eta nanti gorong-gorongna tos bejad anu lebah masjid. atau saya teh diusulkeun ka pemerintahan Iya, kudu we eta usulkan teh. Kayak di sana masjid. tahu ini ke perkara masjid di ke pemerintah atos
namun teu acan aya dugi kayeuna pintanya mugia masing engal we ti Amin. pemerintahan oge engal gitu ngabantos berarti ieu mah pure masjid at-tawakal mah dugi ka proses ayeuna aya 40% kan sekitaran yang 40%. Salah spirit masyarakat sareng pengusaha namanya. Subhanallah di Kampung Cihapit Desa Banyuasih Kecamatan Taraju bosku. Menyala spiritnya. Kabagian dana hibah. Terus ya tadi. Dana hibah teh kabagian cenah. Ting can di bagian tapi da abi nami pisan sareng ku edan lah anu ngarang-ngaran dina dunia maya tangkos terang namina ku edan eta solmetna pada di Mulyadi saurna atos ka dia teh ka Tasikmalaya teh dana hibah teh teuing ka mana deui eta ge teh nyaho tah ke Tasikmalaya teh Marek. gitu atos dana hibah teh terus turun terus lungsur ngan duka ka bupati duka ka wali kota iya na teh Dana hibah teh kanggo alokasina kanggo bangunan. bebas dana hibah mah eta mah jadi bentukna teh eta mah kadang ti semua ti pengusaha big company lah istilah bahasa gaulna teh Hari ieu na kan kelaskeun ieu karena upami lungsur ka kabupaten per desa dibagi rata tanah per kecamatan. tah upami dana hibah eta Atau mah diaju teu ke aya kota teu aya pemerataan Langsung kalau eta mah membutuhkan kumaha lokasi ini. kumaha spiritna ti para pemimpin mungkin aju Anu proposal. leuwih yang penting bareng ka mana kayaknya anu leuwih perlu. terkecuali alokasi dana desa eta mah kan nominalna jelas di pusatna oge kana pentoyanana jelas dana hibah mah tergantung seorang pemimpin spiritna ka belah luhur itu ya aing ya loba pembangunan mun pemimpin kitu mah aing ya di desa aing loba pembangunan deuleu ya tah Jadi boga yayasan dana hibah. lain mana mah Masjid oge leuwih perlu. utama kemanfaatan masyarakat Ayo urang teh seperti aya nage para petani ai gaduh paguyuban mah jelas tanah garapanana produktivitasna jelas kerek ambil eta teh mah biasa heueuh nya buah urang tadi lama tepat Kur amil lo teh kata mau kepala dusun oge saha amilna di dieu kayaknya sekali Lalu di mana? Ya di mana teh? Kang Dirman oh Kang Dirman Karek eta amil nu ka amil suka ditetil teh. Malah anu amplop teh urang. lini sok ka dieu nu pernah Heeh. ari osok meminum Beda ngaliwat 2 kali. Eureun ieu motoan. kepala dusun kerek sa kedeung Ngeusian sair minta salama 5.000 ada kan nilai sair. Mil usian. Pakai mulai kopi. Ari komo jalan tidak ieu sama panjangna aya sabaraha kilonya tidinya teh Duit kali asup itu nepi ka sekilo. bigil. Kada masih itu 1 kilo di Cilame teh. Di Cilame teh Aya 3 kiloan kabeh. Di Oh, udah 1 kilo nya rencana kapan bulan kan nur iya ka Malingping sakilo teh di sana. hampir 4 Tah, di Malingping mana ka dia ya 1 kilo. kilo-kiloan langkung Leuwih nya. Nya 4 kilo. 4 kiloan. Kilo. ieu teh nepi tina titik teh nu titik awal 2 kilo anu kadua 1 kilo 800 hampir 4 kilo kurang 2 iya. Jadi nengah-nengah tidak ruginya. naon Amun setengahna ti ditu jeung hadiah ti jeung. Nya tapi tidak rugi ka dieu. seterang akang ieu di aspal sabaraha kali sekali jadinya 2 2 pas aku bersih sekali. pertama jeung ngomean di tahun sabaraha awalna teh pertama di aspal tapi ke sekolah ke sana walah ayeuna sabaraha tahun Yuswa 50 tahun 50 tahun sekolah di mana di itu di aspal bahasa S1 orang ke sekolah di S1 D1 lain di aspalna belah itu belah pojok kan ini ka urang mah karek sakali rasana ieu dua buka ka belah di teman buka geus sabar kali Anu sakali urang teh yan abagen ngajamu teh heula mah ning nyerangmu masyarakat teh teh anu sakali teh heula mah. Nu kaduaan mah urang anterkeun mesin bari balik nya soalnya. anu kedua nu ka pake Anterkeun cetum. Bisa balik deui ieu. Anu kali mah. Anu ku ali di ieu kan teh. hari nu kalah pake ngaspal nya nu kadua saya
nih pakai masjid di luhur Wah, tekan 2 kali. berapa kali Urang kan mesin ke eta setun ke jalan. Berarti geus sebel komandan ka dieu teh atuh da ningali geus. Anyar Cek kene koran sebenarnya deui. aspal ieu mah nu kudu inget mana nu Dari pertama mana, Ken? urang kerja di RT heeh pertama pisan anu kaduana Ahmad geus jadi RT Tambah dia ya mah. bari teman da giling basah hungkulnya heeh ngerti heula panggilan nama Masa mesin guru ya mah saeuna. heeh Mesin ku Tapi dah subhanallah di wilayah Ciamis mah pelosok-pelosok. Wah, ti kapungkur abi amang-amangan ka. rolan ini ngobrol. Mantap. Sudah halus aja jalan. Ke pelosok teh, kalau Ya, urang urang mah rolan ya. Coran. 2 kali heke senang. Jalan kontak bro. Kang Bujang ka Ciamis dah Terus kenapa? tas masuk. Oh, ini sama motor. Pelur. Ambil tibra naik. Oh, pelur ka Ciwira ka Cinerang. Aya kapasang lahan. Pasang Oh, ka rumah teh emang pesat itu mah. Abus kolbak itu kan enak mah. Ketika dia nu can pesat mah urang Ya kan dia mah ketinggalan pisan. Nah, Kan dia desa jalan Cihapit. jalan desa kawan dia lebetannya. kampung Dusun. Cihapit. Iya, sebenarnya diantepkeun kana pejet. Desa Banyuasi. Jadi PR itu tadi desa. Tah eta kan melur tanyakan ya kan pejet wae nang masyarakat ya. Swadaya, Swadaya namanya tanyakan nu di pelur teh. Aneh we tapi Ikhlas teh masyarakat. jalan desa tapi Moal aya anu ikhlas kan ngan pada dina ajal-ajalan ka anggap teu beunang gitu. Tah dangukeun. Ya Kang Ustad ieu. Teu Tokoh di dieu. jalan lain berarti ini Pokoknya mah segala prosedural teh meureun tos ditempuh. tasok si bapak itu tuh yang si bapak ieu ngan pedanya kada ajol-ajolan ge hasilna ukur ari nu dipakainya muatan berat aya angkut jalan ieu ari di bicarakan ku diomelan itu wae asa aneh beda. Anu itu maksudna kan normal itu mah nya di sekolah Karunya teh Nya. kecukupan sosial atuh ieu teh. asa aneh. Sedangkan dia kan pakai daya angkut mah iya kan dia terus kan itu kan nu itu kan dia wae. Dari abi mah model ka pelosok kieu mah sebenarnya mah ulah truk mah. Salah sama teh kenging truk mah. Jadi kan prosesnya lamun misalkan aya nu non truk rek ngangkut kai atau naon endal ku mobil Dia leutik. wae. Dan beren jadi pas simah-simahnya ang rezeki teh. Terus teh patema-tema pan Kedana teh. mati papada sesama. Sekolah mah normal ngareuna atuh nya Soal abi gitu. Soalnya mah teu babari pejet. Pokoknya sama kadang-kadang pojoknya ka dieu jalan teh naik barang ka itu uing ka itu. Mulai Laos soalnya nu enak teh ngaruksak ongko hari dia omen teu. nya suara iya suara netral di wilayah Cihapit. Dia lemur kelahiran Uyut jeung Aki di nini. Alhamdulillah ya waran. bukan anu dipakena ukur dana desa Aya mugi awe ai dana desa kan teu bisa ngagemblok ka hiji tempat tetep bagi-bagi mun 5 dusun teh payah kudu aya per dusun teh kabagean dibagi ke barat titik soalna aya pengajuan di unggal dusun oge lieur. dana desa mah kudu aya musuh Anu jadi kepala desa lieur jigana teh Kang Uher. Teu lieur Kang Uher. jadi teh cukup diajukeun ku proposal Nya dari proposal mah di desa mah pasti kayak itu dan meureun ari eueuh pembangunan mah turun dana desa ge di desa na teu ngajukeun proposal pakirna nya ieu Wah, papirna Aya bea. kayak gitu Nyokot aja pakai banyak faktor ku ikut. aya nama kadang ngagilak Nyari kadang kadang- kawung dah kawung jantan ieu wacana anu dicanang ayeuna kan sama kawung ame sarumanget anu gaduh campur kali Tah berarti anu nu teu acan paham kana kawung mah anu dijieun aci teh anu mana? anu teu caya Mandul. kerahangan Cek bahasa awewe mah cek bahasa manusia mah meureun manul di awewe nya. da tukang meseran ieu ge
pemenu kirapi cair mah antong calebar. Sang da mah itu Jeung mah ya acian kurang acian goreng acian gue jabor. Heeh. Tapalagi lagi akan lengkap dari kade mah nyenak ilmu teh sangket teh surabilah. Keur ngumaran ngubaran mandu teh tah ieu obat. Ngomongkeun semprot atau lebih. Disuntik ya. Kitu nya tuh. Jadi ditebok Ditebok. nu acian mah garing Anu teh acian. nu acian Macian adileun dina kampang, bener, dina panebokan, aya adileun. Anu acian mah garing. nu Baseuh we. acian. Baseuh jadi eueuh nu ngalampedan. Mun nu anu acian mah Nu wacian mah bersih kampak eueuh nu ngadileunan gitu. Gaji nah Berarti atuh ngecekna teh kudu di kampak heula meureun. Oh, mata nu meser kawung acieun mah sok di tampol heula di liangan. Moal aya efek eta teh. Oh, Henteu. pan disuntik ya ayeuna kitu dibobok heula si kamu terus disuntikkeun obat naon ngaranna teh. kali atuh kan. oh Bukan Kampak ieu panjang. aya di toko deui jalan Ah ya. Sami kieu nya nyeleces ditu. ya tata. Iya we panjangna sakieu ya. Pami sawit pelentehan abdi mah insyaallah terang kanggo cara-carana. Ari nyarios lahan tah lahan kalapa di ieu kan. Neme instruksi pikeun teh lahan kaung heula teh. Lahan aren mungkin. Tapi kualitas mah da emang nya niwe. Wele Lahan kalapa. lahan Itu jadi kalapa masuk asa jadi apa? Tangset sebenarnya. balaskan milioner Ada teh janten sabara jenis itu kena teh. Ketika mobil. Biar Kata ka Ciawi kapal di itu mah naranam gitu kamu teh. Berarti si Kina kan buahnya ya. Tos jangan tendati langsung di ieu koperasi eta mah. Oh, aya Aya hibrida nih. tenan di Culamega gitu kan. Aya sok ngaprak sambil ngaprak tataros di daerah Hanung kayak ngalaporkeun di daerah Hanung teh seueur kaung Kang ka kepala teh mohon sok Kayak kaum teh kaum hibrida Saya. ngomongin aja gitu saya. Poe ulah cara kopi hibrida we. Nah hibrida nu teh. Itu bojang itu gitu mah jadi permen. Aja yang betul kali ngambilan dia. Tulus rek sakeuna. Acuan. salah tuh halangan itu di sini mobil ngahalangan kasih sana mah dia kudu wayahna pangomekeun si dede oh si dede kemana Ini ada jalan deh. Mobil desa kan. Jadi dinya pacul sekop dek. Mobil desa mah ambulan ya. Misalkan anak ada anak sekolah atau sampai kepala Tapi pacul dia tadi dina gesik itu nih mana nih harban gardu. akan mau isurkeun akan mau ngaladokeun Ya deketan eta nak luhur gesik nu mana nih. Nu urang dina deketan eta menentong pacul teh. Dan dekat teh mun barang itu digawe. Aya dinya nu badag mah. Di belah mana? Nasi diayakan. Orang tutup ulangnya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nuhun pisan asepnya. Sami-sami. Teh perkawungan mah dilanjut teh sareng asep Siap dah pasti.